Putra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng panggeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung juduna balik di Nusa Kambangan. Ye dongeng para mitra karangan Kileksa ayeuna nincak bagian ka 36. Manganyangakeun wilujeng ngadangukeun. Kitu bae satuluyna ngubek kota Bandung. Diimai teu boga tujuan pasti teuing naon anu diteanganna anu jelas mah cicing ge mumun. Akhirna poe teh beak panon poe geus seuri beurang kaganti ku peuting lalang sepeuting geus nutu. Dina kaayaan peuting Diimai kacida bingungna lantaran teu boga tempat sare. Mangkaning mawa orok. Ada ari sakalieun dirina mah Diimai teh teu bingung teuing. Nan watir kabudak tapi teu bisa majar kumaha da geus kitu kaayaanan. Diimai kudu narima kana kanyataanan. Gusti. Nah kudu ka mana tu aing teh ieu waktu geus peuting, kaayaan geus poe. Mun ukur kacaangan ku lampu nu barangan. Hartina aing kudu sare, kudu di mana aing sare? Cilaka kudu kumaha aing? Kajeun teuing rek ka ditu we atuh ka hareupeun toko. Susuganan aya tempat nu iuh sarta aman keurus dipake sare. Cek Diimai bari melong ka hiji tempat terus leumpang ngadeukeutan ka dinya. Teu lila aya oge geus tepi breh nempo teras toko rada lega jeung panjang. Sarta iuh deui atuh geus Diimah diuh, Diimai diuh. Terus nyanghunyar anakna digolerkeun dina teras ditilaman ku papakean nu diamparkeun minangka kasurna. Ngarah teh ti isteung. Orok jiga nu sadrah dikitukeun teh teu ceuri, melempreh we bangun pasrah. Nempo kitu Diimai meni ngarenghap panon molohok kana beungeut anakna. Alhamdulillah geuning aya tempat nu rada aman. Sigana moal aya nu ngaganggu di dieu mah. Ka jalan teu pati adek moal sieuna ka dupa ku mobil. Tu geuning aya batur sigana mah. Nu sanasib jeung aing rek ngadon sare di dieu. Diimai ngagerentes dina hatena panon molohok ka hiji nini-nini. Ngelimpangna rarampeolan si ganurek labu. Katempona mata kuatir pisan gek si nini diu guprak itikna digolerkeun dina teras. Terus ngagebra bangun tumaninah naker. Tapi batina mah peurih paroman ngagambarkeun anu susah ka bina-bina. Dieu calikna nini. Diimai ngagupayan ka si nini anu keur ngareret terus manggu. Kitu ge kawas nu hoream tapi lila lieu mah kawas nu panasaran. Jung nangtung ngalaunan sarta ngadeukeutan ka Diimai. Geus diuk pijirinana rek kana orok rek ka Diimai. Paroman ngagambarkeun anu kaget. Kawas nu hayang tumanya tapi henteu poh Diimai geuwat nyarita. Mulih ti mana nini tehna atuh meni wengi teuing. Mun ditanya can ngajawab kalah melong semu kaget. Da memang bener si Nini ngarasa kaget apan biasa namah tara aya nu nanya kitu. Sarerea geus pada nyaho ka manehna yen dirina teh teu puguh padumukan. Teu puguh panyabaan imah di kolong langit. Tapi akhirna mah si Nini ngajawab sora semu peura matakuat. Nyai, Nini teh kaget ditanya kitu teh da biasa namah. Tara aya nu malire ka Nini teh. Paling ngegekur ngareret saterusna mah sok imbali lieur. Tapi ayeuna tepung jeung Nyai nu daek tumanya ka Nini. Saha teh atuh Nyai teh, Nini teh bunga kakara ditanya. Geus asa diaku dulur. Ari geus kitu mah si Nini rada berag paroman marahma.
Ulah kaget Nini abdi teh sanasib sareng Nini. Rorompok abdi di kolong langit, ari wasta abdi teh katelahma pun iman. Muhun ari Nini bingah, da abdi ge bingah asa patepung jeung kolot. Ari Nini sok di mana kulem sareng saha Nini teh? Diimai malik tumanya. Gelis Nini teh teu puguh lumu. Teu boga tempat nu matuh. Apaan ku hidup geus dicaritakeun imah urang mah di kolong langit. Nini geus sarua kitu ari sare masuk di mana we kapanggihna. Di mana poekeunana ngan ayeuna kabeneran poekeun di dieu. Kabeneran bisa tepung jeung hidup. Ari yeuh nak saha ieu teh duh karunya teuing orok keneh geus kudu ngalaman kieu. Bakal jadi naon jagana mun orok geus jadi jelema kieu. Khawatir teuing anaki. Si Nini ngusap tarang orok terus diteteh bangun geugeuh. Diimah maningarahuh bangun capek bet sedih ngadenge caritaan si Nini. Manehna ngarasa bingung teu bisa neguh kana nasib anakna. Narek jadi naon jagana mun ayeuna geus ngalaman kitu. Curucun si panon diimai bari jeuleuh. Ah, duka teuing bakal jadi naon jagana Nini abdi ge bingung. Ngan sakitu-kituna carita ari diimai saterusna Nini seuleuh ceuri. Beuki lila kasedih asa beuki nyerep kana ati, asa sumarambah kana baya. Sakujur badan milu ngarasakeun sedihna batin. Diimai kacida ngarasa nalangsana komo nyangharepan peuting. Rus ras kana kajadian geus kaliwat salakina kacipta deui dina sawang. Kunaon kalah ka ceurik anakin? Apan urang teh geus biasa ngalaman hirup kieu. Tapi naha bet di anu aral? Ulah aral geuliskeun bae sing sabar sabab milik urang teh nanepi ka dieu. Ulah hayang sarua jeung milik batur geus ulah umarek cimata. Pamali kate lantaran sarua jeung teu narimakeun kana pangasih ti pangeran. Nini mana najan sakieu kolotna, najan sakieu ripuhna. Da tutara ngaluarkeun cimata lain teu sedih. Lain teu nalangsa tapi urang teh kudu inget kana papas teh. Apan kaayaan kieu teh kersana nu maha kawasa. Da urang mah cita-cita mah alus, hayang beunghar, hayang senang. Hayang ulah sedih. Tah kulantaran kitu geus ulah ceurik geulis sing sabar urang teh. Da geus kieu kaayaanana moal beunang ditawar deui. Ngan bae ari Nyai mah ngora keneh aya keneh harepan ka hareupna. Sing tawaka susuganan ka hareupna aya milih. Lamun Nini geus tipis harepan paling-paling ge ngan saukur ngadagoan datang napati Nini mah. Cik si Nini bari ngusapan bitisna. Sigana mah karasa pegel urut leuleumpangan salila-lila. Diimai meuni ngarahuh bangun cape. Nyal caritaan si Nini asa nyerep kana ati sanubari. Karasana tiis matak seger, tapi tetep matak nalangsa. Nuhun Nini katam pipisan ku abdi dalaras kitu. Nanging abdi mah nangis teh sanes aral subaha. Sanes teu nampi kana takdir ieu mah sedih ningalipun anak. Nutacan manjing dosa tapi kedah nanangan kieu jadina. Siga indungna kuatir Nini. Bukarek jadi naon jagana abdi mabet ipis harepan. Diimai nyusutan Cipanon terus usaha sakuat tanaga. Sangkan Cipanona teu bijil deui hatena diteger-teger. Ngarah rada tetep teu nalangsa teuing. Caritaan si Nini ge gede pangaruhna bet matak reug-reug kana hate diimai. Hampura Nyai apa Nini teh nu ngamimitian nanya kitu. Keun we ulah sok mikiran orok sangakeun we kanu kagunganana. Da urang mah ngandarma katitipan teu gaduh naon-naon. Muga-muga ye orok bakal pinangih jeung kasenangan. Jalana mah kumaha we? Allah langkung kawasa, langkung kuninga. Taina Nini hayang nyaho, nanti Nini tiiraha hidap hirup kieu teh. Bet jiga-jiga anyar keneh. Da biasana anu geus heubeul mah tara aya nu jauh jujuh cimata. Malah lamun boga orok sok dijieun modal dipake hiji alat. Pikeun irak narik simpati jalma-jalma sangkan karunyaeun ka diri urang. Nu akhirna mere rejeki. Tah kitu batur mah Nyai. Tapi na ari Nyai bet kitu. Cek Nini sigana geus bisa maca isi hate si Nini. Mun geus loba pangalaman dina hirupna kitu. Geus apal kana sifat-sifat jalma miskin nu sangsara kabina-bina si jamanehna. Ngaras Nini,
Eta teh ti lepat abdi mah teu acan lami ngalaman hirup kieu teh na mae ge tilu dinten, tilu poe. Si Nini bangun kaget panon melong ka Biiman. Muhun Nini na mae tilu dinten. Numawi duh meni asana langsa hirup teh. Ari ras kuna sidin. Utamana mah karunya ka anak tingali meni ngagoler dina teras. Cek Biimai bari nunggu. Paingan atuh mun kitu ka arti. Pantes munyai juuh keneh ku Cipanon. Dari nunggu sebel mah biasana sok kuat tara aya nu epes mee. Tapi wayahna we nyai sing sabar sing tawakal sing tarima kana nasib muga-muga we kahareupna moal kieu. Dan nyai mah gede keneh harepan moal kawas Nini. Nungan ngarep-ngarep paeh wungkul. Sabab geus aya hate kana menyat deui. Geus cuek ka hareup. Akhirna mah jeuk dua nana jarem teh. Masing-masing umar sawangan Biimai melong kana beungeut anakna. Geus tibrasare ari manehna jeung jeung si Nini ngajejentul si Jani teu aya pituduhan. Kaayaan beuki ti iseum kendaraan nu lalar liwat geus murangan. Jalma-jalma nu tadi pasuliwer. Geus carang malah akhirna mah teu aya pisan. Geus beuting hayu urang sarare ngarah teu jadi panyakit. Sabab kurang sare bakal leuwih ripuh sok geura ngagoler kade ulah orok ulah di jauhan. Cek si Nini kituna teh bari terus ngagoler. Diangel ku buntelan leutik ari Biimai teu ngajawab. Kalah rumeng hap bangun capek. Tapi ari si Nini mah kerek bae. Manehna ngagoledag jijirin si Nini bari ngkeupan anakna. Kaayaan estu mata kuatir pisan. Ngagoler nya teras kalayan teu make naon-naon. Ukur diangel ku leungeun ditilepkeun. Ari buntelan dipake nilaman anak. Kacaturkeun isukna kota geus hirup deui. Sarare geus harudang panon poe geus moncorong di tebeh wetan. Biimai jeung si Nini geus ngajaran tuo bari beberes. Orok geus diais papakean butut geus dibuntel. Jalan geus rame deui nu ngaliwat meni geus ngaleut. Kendaraan tinggal rung. Harita Biimai nyarita. Nini bade kamana ayeuna sareng kedah kumaha urang teh? Biimai ngamimitian nyarita kituna teh bari musuhan anakna. Nini mah biasa kieu we nyai rek ngider neangan rejeki susuganan poe ieu aya keneh rejeki Nini. Rek luntak kawetan ayeuna mah da kamari mah ka kulon. Pek atuh sing tawakal geulis urang pipisahan heula. Susuganan engke patepung deui da meureun moal jauh ti kota urang mah. Jawab si Nini bari terus nangtung. Katara meni rumanggil, itikna dicekal kulengin katuhu, ku Biimai ditetep kalayan antem. Mana Nini wilujeng angkat, abdi bade engkewe siang. Temas Biimai semuna langsa. Cipanon geus ngembeng leos bini si Nini ini. Dengar replika Biimai manehna kawasnu geus biasa, geus kebel hirup teh. Daya tanah-tanah aral atawa subaha. Estu pasrah sagrah sumerah kana kaayaan nu nyata. Da kasenangan mah ukur dina sawangan. Ku Biimai diteuteup sanggeus nyiles dina pengkolan. Kakara Biimai neuteup ka tempat sejen. Rek ka anakna tetela masih keneh nyusu. Renghap Biimai narik napas panjang terus ngusapan anakna bangun deudeuk. Biimai ngan ukur bisa neureuyan cidu. Panon poe beuki luhur karasa haneut harita kawantu can beurang pisan. Awak Biimai nu tadi rada baal ayeuna mah seger deui. Ngan orok kaya bakal nyang hareupan hawa panas sasapoe lilana. Kawantu harita teh usum halodo. Mun beurang panas kabina-bina mun peuting tiris kaliwat saking. Mana komo pikeun sare dina teras emper toko mah. Kudu kumaha pilakueun kurang kudu kunurutan si Nini atawa kumaha? Aing mah teu warat lamun kudu jajaluh teh. Asa teu boga beungeut lamun kudu baramaen. Aing mah teu biasa najan sangsara ge can kungsi jajalu. Tapi duh kudu kumaha atuhna. Lamun teu jajalu krek ti mana meunang dahareun da usaha teu bisa. Kaayaan batan sakieu. Kapan aing boga keneh duit sesa kamari sugan cukup sapoe. Tapi kumaha ari isukan da tetep kudu dahar. Kudu ti ayeuna nianganna. Tapi hirup pada cantangku. Da umur manusia mah teu bisa ditangtukeun ku manusia deui. Angin Allah nu kagungan. Duh Gusti mugi-mugi Gusti nang tayungan ka jisim abdi. Ayeuna abdi pasrah sadaya-dayanya ngakeun kana kakawasaan Gusti.
Bimai sadar rekayan hirup anu keur dijalankeun ku manehna. Geus semua bisa dicegah deui. Kanyataan geus ngabukti moal cukup ku diceung-ceurikan. Si mata teu matak jadi tumal, kanyataan tetep moal bisa diroba. Jung Bimai nangtung gap kana buntelan terus leumpang lalaunan. Mapai trotoar orokna diais kalayan ati-ati. Dijajapkeun ku sorak kendaraan anu rame tinggal rung. Kayaan beuki beurang Bi Imai geus jauh niderna. Awakna geus mani kesang beungeutna burahai beureum. Sanggeus karasa cape manehna eureun heula dinu ieu. Terus jajan dahareun anu mahi ku duit saeutik. Nu dibeuli dahareun anu murah. Asal aya keur ganjel beuteung. Najan karasana matakna langsa ayeuna mah cipanon Bi Imai garing. Kawas anu geus beak kabeh. Ayeuna jiwana geus pasrah henteu arala subaha. Ngarasana langsa najan ngalaman hirup tunggara. Manehna sadar eta kanyataan kudu ditarima kalayan sadar. Da geus kitu milikna, manehna moal bisa ditukeuran ku milik batur.
Mulai geus lingsir ngulon. Panasna masih keneh moreret karasa mata katur lengan. Komo pikeun beuteung kosong mah geuh boro-boro dina kaayaan panasna jan henteu ge katempuanaranya. Kararoneng kitu deui nu kaalaman ku Bimai harita. Kacida lieurna panas karasana asa leuwih ti kamari, ti koro asa garing. Harita teh paramitra. Beuteung geus lapar sukuretet muncak trotoar anu panas poe. Tapi harita Bimai tetep leumpang teuing rek muru ka mana. Da teu puguh nu dijungjung asal maju we lantaran teu betah cicing di hiji tempat. Ti dinya mah neangan milih susuganan aya nu butuh ku pagawean. Manehna rek neangan pagawean sok sanajan teu aya harepan. Da saha nu dae? Narima pagawe nu boga oro paling kalah kana mahana beurat. Namahan risiko sapopoe tapi Bimai percaya kana kakawasaan pangeran. Manehna tetep boga harepan hiji mangsa. Bakal pangap manggih pagawean. Para mitra anu mulia, tapi takdir ilahi beda jeung kahayang Bimai. Harita Bimai rek muntas jalan lantaran manggih para patah. Memang teu pati rame, tapi ari mobil jeung kendaraan sejen tetep loba. Bimai muntas jalan panon rada buburi nyayan, pangaruh sirah anu lieur. Lieur ku panas jeung lieur ku beuteung kosong. Akhirna barang serog ka tengah jalan, siak aya sedan, cekik. Bimai kadupak cerit loba jelema tinjareun. Sedan eureun Bimai kawas abi teu nyaho kana eta kajadian. Boro-boro ngajerit teu ngarti-ngarti acan puguh sirah ngalieu. Bumi alam asa muter las teu ilang ngan teu inget para mitra di bumi alam. Bimai ngagoler dina aspal ngan untung teu tatuparna. Ari orok lesot tina aisan ngagoler jijireunana puguh anu teu narempo miribut. Malah kero hiji lalaki ngagorowok. Orok ah! Orang atuh mana lah, duh, nggak boleh gitu, eh. Oh, so bangku, udah kan bangku, bawa kali. Emanu sejen, arimu panggilana. Tapi ternyari, anu panggilana, tapi ternyari tagap mangku orang. Terus dibawa kasih si jalan, kitu debi Imai. Hari tadi parayang kasih si tului digoler ke dina trotoar. Jalan ajal manu ngariung hari tabu kiloba. Bari recok silih tanya jeng pada baturna, poki jila laki ngomong bangun ke. Cupirna we solo goto pisan euy ngajalankeun teh sangeunahna. Nu montan muntasna we nyoroyong ti ruak dieu keula atuh, teu mal baturna. Sigana mah nempo pisan Bimai dina mangsa da muntas jalan keur kitu. Jrut supir turun terus muruk ka Bimai. Nu harita keur pada ngariung. Jalma-jalma nyingrai sawareh deui melong ka supir. Sorot panon bangun ceceub tapi tayang nyarita pok supir ngomong. Tidak tuh parnana itu, cing ulang bawa ke rumah sakit. Oh bener sok atuh parangku, oi, bantuan usara rea. Cek salah saurang nu araya didinya. Kalayan keloba catur regenyeng Bimai pada mayang. Ari supir ikat muka panto mobil, terus Bimai digoler ke dina jok. Biskitu supir asup kana mobil. Gek diuk tukangin setir, tapi sama meng init, kero salah saurang lalaki ngagorowo. Orok lah ya orok metigalun. Sarerea ngalil. Supir meni curinghap terus ngareret kan ngagero. Malah harita terus ngadeketan ka supir. Song mikin orok renghap suri supir narik napas panjang. Untung aku mau pamisakan jalan nyirinya serang abdi. Pangmangku keneta orok urang ngabujeng ke rumah sakit. Abdi repot ya. Cek mua. Cek supir bari netep paroman bari gempur. Mua tiasa kuring menggero bapak gawean atuh. Lahun esok lahun lah hati-hati di jalanan kadai di simburag. Runya ya. Manu mangku orok. Supir teu bisa majar kumaha rek cacarita deui teu aya waktu. Manehna kudu buru-buru nulungan nu katabrak mangkaning tugas manehna kudu buru-buru jalankeun. Akhirna orok ditampanan terus dilahun. Kerung mobil dihirupan geleser maju lalaunan. Kunu ngariung dijajapkeun ku paneuteu beuki lila beuki jauh akhirna miles dina pengkolan. Riungan bubar bari tinggerendeng nyaritakeun. Mobil kajadian, carita anana rupa-rupa, murutkin pamangihna sewang-sewangnya. Hari Bimai harita can sadar ngalempreh dina jok mobil. Orok ngadilahun ku supir, ngan untung eta orok teu naon-naon sigana mah teu tibeubeut. Sabab orokna panona gular giler kawas nu teu ngarasa naon-naon. Suku jeung deungeun roroesan teu ceurik, teu motah sigana betah dilahun ku supir. Atu supir hatena meninggara kaca, timbul rasanya ah jeung deudeuk. Watir ka orok muka ayana nabatan sakitu.
Supir ngarahu narik napas panjang terus nureyan ciduh kawas nunahan picirikeun. Hatena dalecok ngomong. Heh. Karunya teuing ye budak na tuh ingung nabet balanga. Mentas teh gagabah mangkaning aing keur kago. Tunggu aya di parapatan jadi wae kadupak. Untung teu nabrak langsung. Sugeura mah ukur kadupak lungkul. Tapi namri parnanya, watu eling-eling jelma teh. Sugeura mah keur malaweung jeung leh. Khawatir teman si ganawa jelma sangsara. Tapi orok ini bersih dia yuk. Kitu nak supir bari ngareret kena kaca sepion. Waya luhurin anak breh biimai katempo kalangkang. Keringa lempreh dina jok tukang masih kena can elin. Si ganuti ngerasa nanaon kayaan si ganusari. Supir ngarahu deh. Ret ka orok sakedeng terus nutup deh ka jalan. Mobil na tewani tarik sabab kagok mawa orok. Yang di jalan akhirin, mobil jeng kendaraan sejen meningantai. Tapi ari lila-lila masrog kahiji parapatan. Gilek mobil teh mengkol ka jalan anu rada sepi. Supir ngehaja milih eta jalan. Ngarah terah tepi kami jugjug. Gerung-gerung mobil na gegerungan. Maju na rada tarik, tapi supir tetap hati-hati. Terlila srog kahiji wawangunan. Diharipun ayah papa nama. Tetelah hiji puskesmas, eta supir ngejugjug ke rumah sakit umum. Sabab jauh kapaksa dibawa kadinya bae, henteu ngajugjug ka rumah sakit umum da jauh. Rag mobil eureun supir turun bari mangku orok. Gaet sanga deukeutan ka pagawe di dinya, terus cacarita sakeudeung. Akhirna orok dibikeun ka perawat. Supir balik deui kana mobil ari perawat mo orok asup ka jero. Tilila aya nu kaluar hiji lalaki nuturkeun supir kana mobil. Punana urang gotong kudu aya. Sok ngaku aja diri tu. Supir paparentah geus kitu regenyeng. Diimai dipayang kuduaan dibawa asup ka jero puskesmas. Sarta diperiksa kunu bidinya, supir buru-buru kana mobil gerung mesinna dihirupan terus init ningalkeun puskesmas. Humprung di jalan bangun rusuh manehna muruk ka dununganna anu geus janji rek ngajemput. Tapi rada telat lantaran kahalangan ku kajadian tadi. Beuki lila beuki jauh. Kacaturkeun bi imah harita geus beres dipariksa malah mahtatuna geus diubaran. Ngan bae can sadar tuluy digolerkeun dina bangku parantinu gering ripu. Sedengkeun orokna teu jauh ti bi imah dijaga we ku hiji petugas. Leuwih sawatara waktu bi imah ngulisik usik. Brai beuntak tuluy jijisi. Barang hudang cangkengna ngajeleti. Atuh meni muringis harita teh bi imah paramitra sadaya. Terus ngagoler deui bari nahan ka nyeri. Panon gular giler kawas ayanu di teangan. Ya Allah, ya Robi, aya di mana tu aing teh? Kamana ari si Nyai? Duh, Gusti palang siang leungit. Nah, aya di mana tu ieu teh? Imahnya gerentes dina hatena. Tilila torojol ayanu datang hiji perawat awewe nu tadi cacarita jeung supir. Barang nempo bi imah geus sadar eta perawat marahmai. Bungaheun sigana tepok nyarita. Ini genitas guga, naon ukaraos bu? Itu nate baringan nyekel pigilang bu imai. Hari tateh nu ditanya kalah kerung, reperin dari pipikiran kumalayang kanugis kaliwat. Tadi bi imai kermintas jalan terus teinget naon-naon. Bu, ibu, panantus sadar ibu? Perawat nanya dari lantaran bi imai kalah kaperin. Atu berai bunta dari pok ngajawab. Parantos neng. Aja di mana itu sengkunaon bibi teh? Cek bi imai bari netep. Sorot panon katara layu perawat ngarahuh narik napas panjang. Tapi paroman marah mai bunga. Kulah seueur emutan bu, ya, ibu parantos salamet. Mangawe lalason heula sing raos bilih karugrag deui. Naon ku raos ibu teh? Cangkeng bibi teh ngajeletit neng. Aduh. Kunaon atuh bibi teh? Diimai panasaran manehna teu boleh tumanya ka perawat. Oh, kitu tenang atuh bu. Jos, keun urang landongan. Ibu ulah selempang da teu kunaon. Tadi ibu kapanak di jalan nuju teu aya teu daya teu upaya teu sadar. Kitu nu mungkin anu menakan mah. Sok antosan heula abdi bade ngabantu landong. Cik perawat kituna teh bari ngaleos deui. Diimai can seubeuh tatanya bangun hanyeuleu. Tapi teu bisa naon-naon ngan bati rumahuh bae. Panon gular giler nempo ka ayana dirinya. Utamana mah neangan anakna. Parang ret kabeulah kenca aya orok keur roesan kawas nu anteng pisan. Semlak hate bi imah tingsareblak terus narik napas panjang. Panon moloho ka orok muna awak
mun awakna teu karasa nyarima. Bima hayang hudang terus ngarawu oro. Tapi sakujur awakna karasa meni asa pasiksa, nyeri jeung paregel sirah ge lalieur. Thank you.
kaundang. Hari tabi imai tuluy nyarita deui. Dedeh teh Inggris anak emak sing sabar we, anak inggening salamat hidup teh. Nuhun Gusti abdi teh hirup keneh, tiasa keneh ngasuh pun anak. Nanging aya di mana atuh ieu teh, Bu? Ciga-ciga di rumah sakit degening loba alat nu anu. Imai norowecok dina hatena panon repli-repli ka anakna. Nuharita keur antang ulin sorangan, perawat nu tadi nungguan ge keur eueuh. Teu lila Torojo datang deui bari mawa cai sagelas jeung obat. Deui teu lalanongna, Bu. Cek perawat bari ngasongkeun hiji obat, Bi Imai teu wani nolak. Terus ngadahar ubar sarta terus nyinum geus beak. Geus beres ge perawat diuk igireun Bi Imai sigana teh keur salase. Nu sejen teh si Ibu. Mun neneng dupi pun anak teh di mana, neneng? Bi Imai tumanya deui. Aya Bu teu kedah salempang. Tugening anteng pisan, abdi mah resep murang kalinan teu rewel. Siga nu terang kana kaayaan ibuna. Duh ibu teh saha jenengan teh? Perawat Malik nanya. Hatur nuhun, pun bibi mah katelah teh Imai nanging. Bibi teh panasaran keneh, na aya di mana atuh neneng? Bi Imai teh keu hayang nyaho kana kaayaan nu sabenerna. Lantaran perawat can nerangkeun nu sabenerna. Leng perawat mikir heula teu dilapok ngajawab. Kieu Bu. Tadi teh anu amanat ka abdi saurna teh. Ye jalmi biat heula di dieu. Rawat dugi ka jagjag, sadanya biaya anjeunna tanggal waler. Sarta upami parantos jagjag ulah wakas dina digedian angka. Kedah antosan dugi ka sumping anjeunna. Tak kitu amanatna teh. Ari saurna mah ibu teh geubis di jalan raya kadupaku mobil. Ari ayeuna ibu teh aya di dieu nuju dirawat. Kanggo nulungan ibu. Nanging alhamdulillah tatu ibu teh aya nu parna. Mungsa ukur balare dungku tadi ge parantos gandongan. Mari parantos diparios ku dokter saurna teh teu aya nu ngabahayakeun. Ukur lemah wungkul. Tak itu mungkin jantan uninga weh serta terkena alit manah, Bu. Dari tanah itu teh para mitra. Guru rawat bari nyekal kana pigulang Bi Imai. Kawas nuhayang nyaho kana kaayaan Bi Imai. Sedang Bi Imai hari teh ngahulang. Kaget pacampur jeung riwas. Hari teh ngadengi lalakon dirina nu diterangkeun ku juru rawat. Tapi akhirna mah ngarasa bungah sabab geus aya nu haat nulungan. Sarta manehna bisa dirawat dinu pantes. Sarta aman jeung dijamin sagala rupana. Tina awahing ku bungah jeung kagagas berbaya cipanona bari dieu. Gambaran kahirupan nu pinuh putungara dina kaamang dina katempoeun. Mumpung ngara dina mangih kabungah ge teu boleh hujan cimata. Kaayaan kitu ku perawat katempoeun. Manehna teh geus bisa neguh. Kana eusi si hate Bi Imai, mana komo dasarua awewe nu seukeut perasaanan. Teu kedah sedih, Bu. Sindingah we, abdi mah yakin. Si bapa nulungan ibu jalmi sae, jalmi jujur sarta nyaah ka sasama. Tah kumargi kitu ibu teu kedah alik mana, nanging kedah ubunga. Cek perawat. Nanging bibi mah langkung tibingah dugi ka teu tiasa ngagambarkeun ku carita. Nanging cipanung bibi nu jadi saksi. Bibi hujan cipanon de. Cipanon kana bunga, tapi tetep aya rasa sedih. Ari laspuna si diri bet kudu ngalaman kieu diri bibi salilana ngan ngarisikeun ka batur saha anjeunna teh neneng anuhun ari bingah mah Bu nanging perkawis jalmi anu nulungan ibu abdi ge teu terang jenengan teh anjeunna mung masian alamat bumina we kitu ge abdi teh kirang yakin nah anjeunna teh hiji padamel atawa napi nu gaduh padamel anjeunna teh duka hiji supir duka hiji jalmi kaya mung nu jelas mah anjeunna nyanak sedan anu sae sarta budi basana sae, kalakuanana sae, niat nagi sae. Tahu penting mah eta Bu, kasayan manahna abdi mah kataji ku anjeunna teh. Cik perawat Daryana. Bi Imai manggut panon molohok nitip kana lalangit anu rupana bodas meninggeplah. Pikiran geus kumalayang ka hiji jalma nu bieu disebut sifat jeung kaayaanana ku juru rawat. Nuhun atuh neneng. Ngan sakitu temal Bi Imai. Saterusna manehna ngalamun nyawang nu can puguh karuhan bat ngadadak jajantungna ratung kawas nu tutumbulan hate pating seredeting sareblak teu puguh rasa awak anu asa pasiksak ampir teu karasa ngaleuwih karasa mah kaayaan batin anu keur gering juru rawat teu loba deui carita manehna ngarti anu keur gering ulah loba pikiran sarta ulah wakaloba ngobrol jung perawat nangtung pok nyarita
Nah, sing dongdona lalason abdi badai kaditu heula abdi. Perawat meunyuk kituna teh bari ini, ubi imahe ditutup lalebnaker. Jep kaayaan dibinya jempling, tadilah kadengnya sora orok ngomong sorang. Kadengnya orok harita teh paramita. Basana can kahar tidak ukur nyuara wungkul. Tepuguh kahartina, diimai ukur bisa ngareret, tapi akhir namahnya siri. Bet asa kahibur ngadengnya anakna paramita. Anu harita teh kira ceri. Dina waktu bareng jeng kaayaan harita. Hiji sedan asup ka hiji kantor. Koreng mobil nu tadi nanabrak diimai regeureun jerut supir turun semurusu. Blug panto mobil ditutupkeun gandeang supir asup ka jero bar. Barang breh nempo dununganna keur diuk dina bangku. Bari maca koran paroman bangun keuheul kawas anu geus lila ngadagoan. Barang aya nu datang eta jalma teh marerek bari dilepan koran. Eh Manggalip, kunaon nu beurang teh jam sabaraha teh? Geus poho kana pagawean. Kata lalaki muka telah pamujali, dunungan Mangkalip nuharita datang na telah. Get Mangkalip diuk najan ruas ge sakuat tanaga sangkan tenang. Terus parantos jam tilu siang tu ngabi tumut temut kene sehingga pada melanangi. Umau selepat ini teh telat sapunten we nuka suhun mugia bapak kersa ngapunten kena kelepatan abdi su. Jawab Mangkalip. Bari mangut sikap tetap tenang. Pamujali melong paroman bangun kehu. Tapi henti langsung ngamak ngan ukur kekerot nahan amarah. Tapi pikir ngajaga kami wabah anak-anak pamujali tetap tenang sarta pok nanya diri. Oh, tenang naon rumah sasalah mah. Tapi tangtu ayah sabab musababna. Kunaon atuh, mobil mogok, na bensin deak, jalan macet atau kumaha. Coba ajukeun alesanana nu kahartiku akal. Semangat iya lalakon atuh pak. Derak-dek Mangkalip nyaritakeun kajadian utana. Memang sana ngadupak diimai kabeh dicaritakeun kaya nu kaliwa sarta dibejakeun sajujurna. Pamujali harita teh paramita unggeuk-unggeukan tanda ngarti jeung satuju kana kalakuan Mangkali malah katara bangun sugema paroman jadi marah. Tapi itu bahadur uninga we sung abdi nangakeun sadaya daya sung haru maos lepat nanging abdi teh teu tega ningali eta istri nuju kacilakaan teh sarta silakan aku abdi sun. Mangkalip mungkas carita anak. Sikap nak tetap tenang ngegambar tenang-tenang diri. Alus, alus, alus. Mungkin gitu maka hardi atu kuring bunga. Boga supir hade kalakuan. Itu tapi contohin. Memang kuduk itu. Kenaun-naun hari nyamak itu. Kuring malam. Malah bunga wainu ayah. Dia setiap kudu mikiran eta. Kukuring dihampura pisan. Aina kuringnya cuma nyangka Mangkalip. Eta awet teh salah ngarana, urang mana, jengrek ka mana cenah. Pamujali marahmai, panon melaung ka Mangkalip, nu harita keur diuk bari ngungkul. Barang ngadenge caritaan dununganna Mangkalip surak. Para mitra bakat kubunga. Waktosna sih, para mitra. Kenyataannya carios nyambung juga balik di Nusa Kambangan waktosna sih. Kurang teraskan enging para mitra dina bagian katil ketujuh. Mangga yang hatur kenuhun, oge sarang kilit sang hatur kenuhun, wilujeng kantun bae, permisi.